Guys, ieu mah heuh, tapi henteu di lembur urang mah henteu, henteu di wilayah urang mah, di daerah urang mah henteu, pokona mah teu ting henteu nyaho urangnya ieu mah, anggap we lah radio ieu mah. Tah, reungekeun ieu mah, reungekeun we lah, arapal meureun ieu sora saha lah, da bapak aing mah heuh nya ta, ari ngomong teh sok bener tara salah, tapi da di lembur urang mah henteu nya ye, reungekeun reungekeun ye. Eta mah lamun ditanya teh, ah teu nyaho lah urusan sekdes eta mah. Bener teh? Aing mah teu nyaho anggaran sabaraha, aing mah nyaho dibere duit teh ku sekdes. Jeung ku bendahara. Anu nga-SPJ kan mah sekdes jeung bendahara. Kadang-kadang kepala desa punten tidak semua, kadang-kadang kepala desa sok kabobodo ku sekdes ku bendahara. Da bodoh teh ya. Alhamdulillah Pak ya mah. Kadang-kadang aing mah ngomong lain maneh. Kadang-kadang. Kareungeu teu cik di lembur urang mah henteu, teu nyaho urang kitu tah nya, sok tah eta mah karomen we lah.